Mang, Naon? bade ka mana? Nanya di ke warung lah. Ka warung. Ka warung bade naon? Beli rokok. Nah, bet ka dieu sih Mang ka warung. Ya, terus kemana? Pan di belah ditu aya Mang warung. Atuh kumaha aing we? Aing naik melina, aing naik jajana. Si Mang. Kan barang si Mang ka dieu teh bieu kaliwatan eta warung. Kapan urang hayang balanjana ti dieu na kumaha? Iya mah. Pasti. Mang boga hutang ka warung itu. Jadi balanja ka dieu. Enggak aku we Mang. Ieu Mang. Ieu. Ai jelema hayang babari milik, babari rezeki bayar hutang. Lain ai dikala boga duit, balanja ka warung di dieu ka belanja ulah pap. Ai eta nu hutangan. Aduh, Mang. Saha nu boga hutang aing mah teu gablek hutang. Bayangkeun si Mang tong mungkir lah pasti. Nah, teu mungkin kumaha aing mah teu Lah boga boga hutang. hutang lah bet dilewatan. Kumaha aing we duit-duit aing, leumpang aing. Emang di warung itu eueuh rokok. Nya aya lah. Nah, atuh bet meuli ka dieu. Kumaha aing pan aing boga duit nagenan. Teu bisa kitu, Mang. Teu bisa. Ya, bayangkeun si Mang boga warung eta di dinya. Teu ningali si Mang anu boga hutang ngaliwat. Si goblok cenah ka mana itu? Ditoong, urang dituturkeun Mang eta teh katingali si Mang mah teu nyahoun. Heuh atuh urusan urang atuh lah. Naon di dinya ngurus-nguruskeun urang atuh? Urang jajan di mana kitu kieu geunan karep urang lah. Abi mah ngawartosan, Mang. Ulah kitu. Jelema teh, Lah kitu kumaha? jaga perasaan boga warung deukeut, Mang. Kumaha aing? Boga hutang, sok ngaku we, ngaku. Sahan boga hutang atuh boga hutang. Nah, bet balanja ka warung ieu. Aku mah aing we atuh pananya yang di ditu balanjana kumaha? Ngaku berarti boga hutang ya. Teu boga hutang aing mah. Nah, bet balanja ka dieu boga hutang pasti. Teu boga. Nah, bet balanja ka dieu tuh. Kumaha aing? Lieur. Lieur ngobrol. Sia anu lieur mah. Ajakal aing mah nanya. Aing hajakal panggih jeung sia. Wujit. Bapangi pasti we picung urang teh dasar sarwadi boga koplok. hutang pasti yakin aing mah nah beteu ngaku. Heran kumaha pamikiranna. Dikala teu boga duit nganjuk kanu deukeut. Dikala boga duit balanja kanu jauh. Si Mang eta mah kacau, teu jelas. Motor aing.